Nelpon Rhoma Irama ah. Ieu soalna aya acara ngaliwat barudak. Resep aing jeung oma teh. Halo? Halo Pak Haji. Ieu sareng Madot di Tasikmalaya. Jakarta. Tasik Pak Haji, Tasik, sanes Jakarta sanes. Siapa? Madot Pak Haji di Tasik, sanes Jakarta. Tasik Madot teh geuning, Madot Madodeng. Oh iya? Sanes oya-oya Pak Haji. Ada apa? Muhun Pak Haji, ieu teh. Memang ieu teh acara teh ngadadak Pak Haji. Acara ngadadak pisan ieu teh. Hayang dihadiri ku Pak Haji keukeuh ieu teh, budak teh. Hei, kejutan. Kok begitu mendadak? Apa nggak bisa diundur? Pak Haji, punten moal tiasa diundur, margi pun bojo teh tos masak pameng entog ge 5 Pak Haji, mencet entog. Oge amplop ka Pak Haji tos sayogikeun. Kana Pak Haji amplop lagi. Ya, ya, insya Allah. Aku datang. Hatur nuhun Pak Haji kana kasumpinganana, sok sanaos Pak Haji teh can ka dieu abi ngiring bingah sareng keluarga. Mohon diantos pisan nya Pak Haji kana kasumpingan. Omat Pak Haji ulah sampai teu ka dieu, omat ieu geus ngabarak ieu deungeunna lebar. Dasar ngadenge amplop keur ka dieu.